Datang ya nak kadinya. Assalamualaikum. Salam. Haji teu ka mana? Entuh Haji mah. Ya, enak tuh kade kula mah ieu ieu dikonsultasi. Ah, ayo tuh Mas. Ngobrol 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 ieu Pak Haji boga imah kieu, ieu mah keur carita bae ieu mah, jeung mobil loba segala toko eta teh ka mana yang di mana eta maksudna guruna. Sok loba tatanya usaha bae. Lain ieu mah Pak Haji serius antaran kula geus oh ti duduk di suk-suk hulu jadi suku-suku jadi hulu. Hese jasa dengan dunia ieu, masyaallah, kula mah ngadengekeun kiai-kiai segala wali-wali anti dunia geus teu asup, kula mah teu asup. Mun teu asup tah kos kitu teh tah, tetep hayang boga mobil we, hayang boga imah mewah lah, eta komo teh Ki Uci ngomongna segala wali-wali lain terus aing mah. Kos kitu geus bawa Kang Haji aing mah ka ditu. Ieu mah ka Mang Haji bae da guru kumaha tuh. Guru-guru gitu ieu mah dagang bae. Ieu mah dagang ge bangunna Mang Haji mah oh rugi lah teh kitu. Bantu sia ka deui kuari heulanan oh malah ka dibejakeun heuh kula ka deui. Nah datang ka dinya sakali dua kali bener sia bener. Lamun bener hayu ngilu jeung Mang Haji. Ka mana tuh? Ke Gunung Kawi deukeut. Eh mana aduh aduh aduh. Sia kita milih nek ngaorai nek monyet nek babae babi atuh babari teh kos kitu mah. Tuh nggak saluluguna ngawarung kitu mah dikira atuh sia. Duh angel keneh ngomong kos kitu. Syaratna kumaha? Lah, syaratna mah eueuh naon keluar ti agama Islam mencit anak hiji kitu doang. Geus beres. Anak hiji yeun yeun deui habek. Geus bae. Hiji atuh pun kos kitu. Ya itu sanggup kitu ulah. Kitu kitu ulah lamun sanggup atuh teu naon. Aing ngabejan mah mendek mendek itu aing dianter ku aing. Aing geus jadi utusannya anak puguh. Boh Haji geus aing ge rasulnya anak aing ge. Rasul syaitonir rajim. Geus atuh lah. Musyawarah heula atuh sia jeung pamajikan. Coba tah eta nasihat setan. Tah nasihat setan teh kos kitu tah. Masya Allah karim. Gusti Allah. Lantaran ieu mah ustad anu susahna. Anu tadi masa pira sakola nangan sakola SMP doang datang ke SMA. Aja teh dilanjutkeun nyana ngawarung jaka pabrik atuh sakikituna bae akhirna brus ka Gunung Kawi. Ban ngagejelug akidah. Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allah. Datang ke jelema-jelema anu memang bisa dipengkol-pengkol ku iblis. Nyana datang tiba heula, tiba heula terus datang ke zaman Kangjeng Nabi urang. Nyana datang ke Abu Jahal, nyana datang ke Abu Lahab, nyana datang ke berbagai jelema-jelema anu boga hasud di jeron, boga kibir di jeron, boga ria di jeron, dikembangkan ku iblis. Datang iblis. Jahal, naon eta Muhammad make jeung ngajak-ngajak mangeranan ka Gusti Allah. Pangeran urang deuk dikamanakeun sok itu geledena Uza Manat mun haju ente jahal mangeranan ka pangeran nu ngaran Allah nu kuari keur disampaikeun ku alo ajeun Muhammad ai pangeran urang deuk dikamanakeun ieu teh pan lain sambarangan pangeran ge ulah sageunahna kitu ka Muhammad kuari mah kieu bae bener eta pangeran Allah, Allah teh pangeran bener tetapi tetep aya deui pangeran salian ti Gusti Allah. Saha cek Abu Jahal teh eta pangeran jin setan eta pangeran. Oh cek Abu Jahal sok macem-macem siapa sok aja iman bae. Ulah kitu cek setan. Ya, dengekeun. Asupkeun ke jero hate anjeun jahat. Bejakeun ke anak buah anjeun bahwa bener Allah teh pangeran, ngan Gusti Allah mah pangeran teh nu ngadamel manusa, tah jelema nangieun pangeran Allah, tah eta hewan-hewan dawab nangieun pangeran Allah, tah eta bangsa an'am an'am pokona mah hewan-hewan nu kos itu tah eta nangieun Allah. Seluruh hewan aya di kebon, di leuweung, di laut eta ngaranna buatan Allah. Ayo aya deui pangeran jin, iblis, sarua eta tah kadieu keneh. Eta nya nama ngadamel nu sok ngarusak. Mau gajah ua-ua teh eta badannya iblis. Sia ada ulah salah. Bangsa nu sok ngarusak lah. Orai kala jengking eta nangieun iblis. Berbagai kagorengan-kagorengan ta eta meunangieun iblis. Model kumaha cek Abu Jahal? Model lenong lenong. Ha, anu sok ditakolan teh tong ting tong tang tong teng ting tong tang ting tong gampang ngaranna. Ta eta teh nangieun iblis, bejakeun. Aya deui nu kos bedug tapi ditutupan dua nana blang blig blang blig dung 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 dung. Naon sia eta ngaranna? Kendak ta eta nu kos kitu ngaranna buatan iblis. Nu sok dicekel ku raja dangdut teh naon tah ngaranna teh? Tuh nyahoan kabeh. Jangan sok ngadengekeun. Ta eta bejakeun buatan iblis nu kos kitu tah. Nah anu sok dipencet soraan teh naon aju aya ngigelan awe sorangan. Naon ngaranna? Cepat. Sesok teh jauh bae. Aya ge jauh di atas sia lah. Sia isin no gabejakeun. Tuh organ. Ta eta teh buatan iblis, bejakeun bangsa persurunan-surunan. Nu sok ditiup teh aduh diangkat-angkat teh naon teh ngaranna? Tuh suling. Nyahoan sia teh nyahoan aing sih sebenarnya. Eta buatan juri sarua bae. Tah nu sok dibabawa ku si Beti teh anak ayam turun 10 tong treng tong treng. 10 mah tereh, pae hiji tinggal 9 tereh geus. Eta nu turun 1000 angel tah mah tah. Buh, hayang datang ka beres. Anak ayam turun 1000. Mati hiji tinggal 999. Wah, angel keneh geus bere duit bae geus kita indit. Angel tah mah geus. Aya 10 mah tungguan geus kurang. Eta geus sarua buatan iblis. Oh, nu kos itu buat iblis. Jaipongan buat eta cak iblis ieu mere nasehat, mere nyaho ka Abu Jahal. Eta bere nyaho tah bangsa nu kos kararitu kos karitu tah buatan iblis. Tah lamun salat, puasa, zakat teh eta nang Allah. Masjid eta nang Allah tah nu kos kitu tah, mushola, majelis taklim, pasantren eta nang Allah tah. Lamun nelayan nang jurig tah. Nu dijati teh tah nu dijati nelayan tah eta teh meunang setan tah nyieun tah. Cak iblis ye. Tah urang jadi nyaho pan ngaji tafsir bener teu? Nah, bener teu? Anu sok kadinya saha? Kan sia sarua bae. Sia ngabenerkeun ongkoh, asup ongkoh. Teh aya di dieu ge nu sok asup kadinya nyaho geus aing hulu-huluna teh geus sasalaman jeung aing lah. Pokoknya nyaho bae pokona mah aing. Potongan kitu potongan nelayan kajen buku mah. Sapotongan-sapotongan kan jelema teh. Kapanggih jeung ieu, ieu mah potongan mushola ye. Kapanggih jeung ieu, ieu masjid ieu potonganna ye. Ieu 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 mah potongan mushola lain masjid lain ye. Ieu ieu oh ieu mah nelayan ye. Ya atusan nelayan. Potongan buukna gitu lain deui nu sok nelayan. Oh. Pokona mah tina cukuranna ge geus kadeuleu lain deui. Katempo atuh jelema mah. Geus pokona moal bisa dibobodo bae teh. Tah eta nelayan teh eta mah nang setan. Kos kitu. Emang aya naonan di jerona? Ulah loba omong di jero nelayan si hayang nyaho mah ka ditu bae geus. Dia ka jero si asup ka ditu geus make pakaian, make samping, make baju koko, mawa sor, make sorban. Jero sia ge kapanggih ku sia di ditu. Aya nu hideung aya, nu putih aya, pokona aya bae. Aju kadinya mayar, pokona mah sia mawa duit bae ka ditu. Kan ngelayan bakal kapanggih. Emang ge nyaho, aing ge pemain sarua bae. Tah dibejakeun teh ku iblis. Oh, heuh aing kitu mah. Iya. Ieu teh jahal lain ti kuari bae. Anjeun mah sebagai penerus, generasi penerus ti baheula. Ti zaman Nabi Adam. Terus Qabil ngabunuh Habil, tah eta teh tah. Eta teh nang pangeran setan ngaranna. Terus datang ka dieuna terus ke pangeran setan teh geus ngacak-ngacak ke turun di utusan Gusti Allah Rasul ngaranna. Terus datang ka belah dieu Kangjeng Nabi Musa, kang terus datang ka Kangjeng Nabi Isa, datang ka Muhammad. Ta eta teh Muhammad teh bener emang Rasul Allah, pangeranna Allah, ngan aya deui pangeran salian Allah, setan ngaranna, sok dibahasakeun jin. Geus sia mah eta bae. Pangeranna ulah ka Allah, kadinya bae. Emang nyana ge pangeran eta teh bersekutu jeung Gusti Allah. Pangeran setan teh bersekutu jeung Gusti Allah. Kitu. Laju engke ka ditu kumaha cak Abu Jahal teh. Ulah hese. Lamun teh mah aya hiji pabrik, kemudian eta pabrik geueumeun, eta munajat ka pangeran setan. Belikeun coba ge kotok putih, kotok hideung, embe hideung, embe putih, pencit didinya demi pangeran setan, pencit didinya. Engke ge aya petunjuk-petunjukna, engke eang anu, eang anu, eang anu. Engke ge aya petunjukna tuh pangeran setan ya teu cicingeun. Atuh teu cicingeun pangeran ngaranna ge ngabogaan anak buah, anak buah. Engke ge aya ge nu nyurup. Engke cirina, cirina anu sok tebak-tebakna, nu sok make gelang bahar, bakal make ikat kumisan. Biasanya aku bisa tilok di setri kuna serem, jadi kena nyarupaan ka setan. Geus anu kumisna gede eta teh sarupa jeung setan. Si ajak nu kumisan teh atuh kitu nasihat setan teh tah. Ya Allah ya Rabbi Gusti Allah nu agung. Janggot itu Gusti diurus, buuk teh diurus, rerawigan. Mun urang neuleuh buuk da teu diurus, kumisna teu diurus, janggotna teu diurus, atuh huntuna ge geus teu diurus, matana ge kos kitu, hi semu beureum. Tah eta teh utusan pangeran setan. Geus si aya engke di lembur eta utusan setan. Tanya ge tanya. Haju bae pan jana. Ke kela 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 kela. Ninget nya. Tutupan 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 tutupan. Di mana Ujang, di mana? Abdi di Bojong. Bojong na di mana? Di dinya pengkolan gitu. Aya naon anak, aya naon? Iya dagang sepatu, iya teu maju, eleh ku batur saingan. Tenang ke, urang ge boga pangeran. Ya, ke lagi, senget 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 senget. Aya naon manggil-manggil kula? Kula teh keur istirahat di Gunung Kencana dipanggil anak, aya naon? Iya, urang Bojong minta tulung. Kunaon? Dagang eleh saingan. Oh, gampang, beureum nu tetanggana. Sial setan nu goblok biasa. Tuh, aya kudu dibeuleum atuh, atuh tah mah. Musuh polisi tah kos kitu mah atuh ditikep. Oh, bahasa beuleum teh lain dibeuleum make seuneu, ceng, bojong. Aya carana. Bisa dibelum imahna, bisa dibelum perusahaan anak, bisa dibelum teh, dibelum semangatna. Kumaha Ujang dek meulina bae mahal atuh, buh, dibelum kabeh ujian. Ujang anu bakal maju itu anu bakal ngajejes kitu bae eta mah hitung-hitunganana. Geus kalau udah istirahat deh ke Gunung Kencananya. Sial jasa teh juring takos kitu ceng ceng. Oh, di mana ye hayang ke tarif-tarif. Nah, aya hayang puas tadi tuh ke Gunung Kawi puas tau nggak, dek ngemonyet, dek ngeorai, dek ngebedul babari teh di Gunung Kawi. Eta utusan syaitonir rajim. Aya utusan-utusan di dieu mun daerah Banten aya di ditu, di Cibeo ka ditu terus ka ditu Baduy. Tah, ujang mun ka Baduy ka ditu sarua bae teh ti pangeran setan-setan keneh teh. Hayang nu rada deket bae di dieu atuh aya di dieu geus boga utusan-utusan di Gelam aya di dinya, ditereup aya, pokona mah di araraya unggal daerah ge atuh. Ja utusan Gusti Allah pangeran aya nu kuari tata jadi kiai, jadi ustad atuh ieu ge sarua pangeran setan ge nu kuari jadi embah-embah dukun atuh araraya di mana ge. Tak ulah hese-hese deuk neangan pangeran nu mana abeh babari manusa kitu wae. Oh, kitu nya cek puja weh itu bejakeun ka masyarakat di situ Cikupa, bejakeun. Tuh, ieu horeganan ayat Gusti Allah nu agung kapanggih. Nu mantak ayat ieu teh diturunkeunana ieu ka kaum-kaum zanadiqoh, ka kaum-kaum zindik anu manehanana nyarita Allah Ta'ala khaliqun nasi wad dawab wal anam wal hayawan. Gusti Allah mah ngadamel manusa, ngadamel sato, ngadamel ingon-ingon jeung berbagai hayawan-hayawan nu bararagus. Wa iblis khaliqus siba wal hayat wal aqarib was surur. Iblis mah pangeran nu ngadamel sato-sato galak, kayaning mau, kayaning gajah, kayaning bangsa buaya. Itu keneh bangsa orai-orai, ti mimiti orai nu laleutik datang ka orai nu gulelede kala jengking. Kitu keneh nu bangsa surur-surur nu garoreng-garoreng, anu bangsa nu pas diigelan, di jogedan, eta teh buatan iblis. Ya Allah. Kulantaran kos kitu turunlah ayat ieu, waj'alu lillahi syuraka al-jinna wa khalaqahum. Kafir-kafir ngajadikeun ka Gusti Allah teh dijadikeun sebagai syuraka, tegese jin, tetapi ngamaknaanana lantaran syuraka jadi maf'ul sanin, jin teh lillahi maf'ul sanin, syuraka maf'ul kadua, maf'ul awal jin jadi badal. Jadi berarti ngahartikeunana wallahu alamu bimuradih. Eta para kafirin kafirin teh ngajadikeun ka jin sebagai syuraka ka Gusti Allah. Jin teh, setan teh dijadikan syarik, dijadikan sekutu, persekutuan pangeran antara jin jeung Gusti Allah. Itulah kafir nganggap. Masya Allah. Jadi ngomong geus bae, ulah saling mendahului, lantaran ieu ge sarua pangeran. Gusti Allah pangeran atuh, setan ge pangeran. Geus bae, kuari mah urang papada-pada bae lah, ulah sok make silih sigeng silih sigeng. Ta eta teh kafir teh boga anggapan seperti eta, bahwa jin eta anu ngerusak, anu nyieun nu sok ngarusak, sebagai sekutu Gusti Allah, dianggap pangeran keneh. Padahal mah wa khalaqahum, jin teh nang nyieun Allah, hanya dianggap pangeran. Nah, nyieun Allah makhluk keneh eta teh, tapi ku kunaon kitu ngaranna, ku Kristen, ku Yahudi, ku Protestan, ku Katolik, ku Buddha, ku Konghucu, ku kafir-kafir dianggap pangeran nyana teh. Eh, cek Nasrani di aing mah teu mangeranan ka setan. Kunaon atuh nyana nyembah ka patung, ka batu? Eta teh seakan-akan nurut ka setan, sebab cak setan sembah batu ku sia, sembah patung ku sia, sembah makhluk ku sia. Nang saha eta jana nyembah ka makhluk, eh, ka makhluk? Nang saha nyana nyembah ka batu jeung ka patung lamun lain perintah setan? Berarti nyana teh nurut ka setan sebab nganggap bahwa setan sebagai sekutu Gusti Allah. Itulah anggapan para kafirin kafirin. Naudzubillah min. Padahal wa khalaqahum, nang nyieun Allah setan ge. Deuk kumaha deui atuh make jeung di pangeranan? Cek nya henteu mangeranan ka setan, kunaon nyembah ka patung? Jangan aing mah mangeranan ka iblis, kunaon nyembah ka batu? Aing mah henteu nyembah ka jurig, kunaon atuh nyembah ka makhluk setan? Teh parentah setan, nasehat setan teh kos kitu teh. Nyana selalu memberikan nasihat, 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 nasihat. Urang keur cicing dan motor bararagus, mobil bararagus, warung gelede teu asup ka supermarket mah mani tarariis ngeunaheun jasa. Kunaon ai urang boro-boro boga mobil mewah, mobil teu mewah ge teu boga, motor ge teu gableg. Cicing di imah anu butut, pemandangan sehari-hari na motor sakitu baragus na, mobil sakitu baragus na, imah jeung oh komo ka Jakarta. Balik kurang ka imah, diuk boro-boro di kursi anu bagus, diuk di bale ronggang ronggang balena ge mending ronggang ge haju eueuh tumbilaan nya, ronggangnya dicokot tumbila sial jasa pan. Kunaon ieu nasib aing kos kieu? Mulai sup setan datang ke jero hati. Ceng, ieu kan zaman modern. Aisyah kunaon cicing bae. Kuari mah zaman teh geus global, era globalisasi. Tinggalin lamun kuari hirup teu boga motor, teu boga mobil. Hi, cek jalan teh pan ieu ge geus berusaha tapi hese pan. Ya, tuh usaha ulah datang ka ngawarung kos kitu doang. Ngawarung kos kitu doang mah tuh dek datang ka iraha kabeli mobil, kabeli motor. Geus ka mana atuh? Deuleu batur tanyakeun ge ka Pak Haji anu nyana nu mantak imahna mewah, mobilna loba, usahana maju, tanya loba tatanya tuh jelema mah. Hehe. Kudu loba tatanya. Gusti Allah ge nyebutkeun sing loba tatanya. Waduh, teh setan bisa kos kitu teh. Setan nganasehatanana. Yehe. Loba tatanya nanaon ge. Teu tatanya mah bal beres. Tuh, deuleu dina Al-Qur'an, fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Eta setan eta. Nyata. Oh, kos kitu nya. Datang nya kadinya se. Assalamualaikum. Salam. Haji teu ka mana? Tuh, Haji mah. Ya, enak tuh kade, kula mah ieu ieu dikonsultasi. Ah, ayo tuh, Mas. Ngobrol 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 ieu Pak Haji boga imah kieu, ieu mah keur carita bae ieu mah, jeung mobil loba segala toko eta teh ka mana, nang di mana eta masa nang guguruna. Sok loba tatanya usaha bae. Lain ieu mah Pak Haji serius antaran kula geus oh ti duduk di suk-suk ieu hulu jadi suku-suku jadi hulu. Hese jasa dengan dunia ieu, Masya Allah. Kula mah ngadengekeun kiai-kiai segala wali-wali anti dunia geus teu asup, kula mah teu asup. Mun teu asup teh kos kitu teh tah, tetep hayang boga mobil we, hayang boga imah mewah lah. Eta komo teh ki uci ngomongna segala wali-wali lain terus aing mah. Kos kitu geus bawa Kang Haji aing mah ka ditu. Ieu mah ka Mang Haji bae da guguru kumaha tuh. Guguru-guguru gitu ieu mah dagang bae. Ieu mah dagang ge bangunna Mang Haji mah oh rugi lah teh kitu. Bantu sia ka deui kuari heulanan oh malah ka dibejakeun heuh kula ka deui. Nah datang ka dinya sakali dua kali bener sia bener. Lamun bener hayu milu jeung Mang Haji. Ka mana tuh? Ke Gunung Kawi deukeut. Eh mana aduh aduh sia tidak milih nek ngaorai nek monyet nek babaya ngababi atuh babari teh kos kitu mah. Tuh nggak selalu guna ngawarung gitu dikira atuh sia. Beuh angel keneh ngomong kos kitu. Syaratna kumaha? Lah, syaratna mah eueuh nanaon keluar ti agama Islam, mencit anak hiji kitu doang. Geus beres. Anak hiji ieu nyieun deui habak. Geus bae. Hiji atuh pun kos kita. Ya itu sanggup kitu ulah. Kitu kitu ulah lamun sanggup atuh teu nanaon. Aing ngabejan mah mendek mendek aja tuh aing dianter ku aing. Aing geus jadi utusannya anak puguh. Boh Haji geus aing ge rasulnya anak aing ge. Rasul syaitonir rajim. Geus atuh lah. Musyawarah heula atuh sia jeung pamajikan. Coba tah eta nasihat setan. Tah nasihat setan teh kos kitu tah. Masya Allah karim. Gusti Allah. Lantaran ieu mah ustad anu susahna anu tadi masa pira sakola nangan sakola SMP doang datang ke SMA aju teh dilanjutkeun nyana ngawarung jaka pabrik atuh sakikituna bae akhirna brus ka Gunung Kawi ban ngagejelug akidahna. Kuari mapan ustad tad apa naik ngaji teh kudu boga motor besat cicet kadi-kadi tuh babari mun aya nu maot mun aya ngariung ngeunah wese sapira 15 juta sapira ge nu boga aing hese paling salawat nu nyolat teh 50.000 teh nu sugih nu susah mah 10.000 malah motor mere-mere acan sia ngalantur amat tad ngomong lah tanggung susah aing. Setan teh benar keur ngomong jeung setan, setan nu asup ye. Aya anu langsung ka hate, aya nu ngabentuk aki-aki setan ge sarua bae. Mentak sing ada basa aki-aki ya. Ye, kieu atuh aya butuh dunia mah. Kumaha? Di ditu tuh di Cisoka aya, di ditu nu keur ngembangkeun usaha ngaranna Langit Biru. Nah, eta. Itu kumaha carana? Je, tah urusanna sapira meuli daging doang. Urang kadinya set balanja engke engke urang bakal dibere bonus, urang titip dibere bonus. Komo lamun urang bisa ngajakan mah. Eta mah tuh capina Fatul Muin riba. Ulah ka make Fatul Muin lah nah. Jelema susah sih make Fatul Muin. Lain pan sakanyaho uing mah nu kos kitu mah riba. Lah angel ka sugih tad geus kitu mah. Nu da di di ulah Fatul Muin mio tad, mio, mio, mio tad. Oh, di starter lagi. Cet, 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 cet. Mantep jasa tad. Duh, komo sekuping nu eta teh nu nu naon beureum jambu teh. Waduh. Eta betad pokona mah tinggal nyokotan bae jelema invest kadinya. Engke ente mah boga engke sasaleran. Sakanyaho tuh nya ngaji di mana ge teh mah jariba kos kitu mah. Atuh naon ngaranna teh? Ngaranna naon cek dina syariat pan aya ngaran-ngaranna usaha ge. Geus ulahna nu kos kitu mah ulah bebeja ngaran. Geus bae hayu bae geus eta mah ajakan masyarakat-masyarakat ku ustad badaekeun ge komo di pangajian. Heuh nya. Yeuh atuh tad. Geus ku ari mah engke bakal meunang Avanza ka ditu. Ngeunaheun tad. Ye, itu mah eta digawe mah. Bari ngarokok, bari magahan ngaji tapi urang boga duit. Ye. Ulah sok aju riba-riba kos kitu. Eta kiai nu sok ngariba-ngaribakeun carekan ge ku sia. Ngadu kitu jeung aing kitu, bejakeun. Lah, hukum mah lain hiji bae kitab kitu loba. Geus ulah make hiji kitab bae bejakeun atuh ngadu kitu jeung sia. Geus sia ge masantren itu masantren ngadu atuh. Susah bae sia lamun teu milu ka dinya mah. Ji bener oge. Yo atuh aing mah sakadar nganasehatan sia. Kitu ge hayang sugih mu atuh teu kudu tah mah. Aing atuh sakadar mere jalan doang. Geus ka aing ka dieu deui isukan. Ngalamun bae. Maning asup maning gula maning asup maning gula maning asup maning gula. Jol bae setan. Sia make dipikir-pikir kan asup. Geus pokona mah. Tanggung jawab gitu lamun anu nanyakeun dalil nang geus gitu. Ejakeun eta mah aya kiai-kiai nu ngaharam-haramkeun kiai ortodok sama kos kitu mah teu nyaho kamajuan teh mah kiai kos kitu mah. Di bener oge ye dibuka ku sia kitabna. Pengsong-pengsongkeun habek kitabna. Geus atuh. Ah, tah karena kadang bae. Jangan ngarikuk nyana. Ah, subrot, aduh boga Mio. Wuh, kadeuleu ku batu meuli Avanza. Drek dek teh ditangkap. Tinggal hulunya bae dipantok-pantogkeun. Pokokna asal keluar ti jalur nuturkeun setan. Ulah sok ngabohongan awak sorangan, hate sorangan. Awalna mah janyana ge nyahoeun ka belah dieuna nangtangan. Kiai sagala ngaharam-haramkeun. Teu jauh ikut bau teh kiai. Geus tanggung jawab aing. Tolol teh kiai. Tah eta mah kiai, lain di urang, lain teh mah di Lampung, di urang mah moal. Moal kapiheulaan di urang mah. Setan limitnya sudah. Eta kitu mangerananana teh. Ki ngagilek dina agama, ngagilek dina syariat. Masya Allah karim, setik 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 setik. Nah, iya mangeranan ka setan. Kunaon atuh make manger, jangan cai mah teu manger komis riba siar setan. Tuh. Ieu mah nu nyembah ka patung dijadikeun dipungkal pengkolkeun ku jin, ku setan. Kafir nganggap jin sebagai sekutu Gusti Allah, padahal jin, setan, jurig sarua makhluk Allah. Nangieun Allah kurang kumaha maha kawasana Gusti Allah ka setan-setan ge jeung Allah maha kawasa Allah. Ternyata orenganan Khalik mangan hiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Kafir-kafir teh lantaran geus dibius hatena ku setan teh sehingga nyana jijieunan gedebul ngabohong. Nyana ngomongkeun bahwa Gusti Allah teh boga anak lalaki jeung boga anak awewe. Eta ngomong kos kitu teh bighairi ilmin, tanpa mendasar ilmu. Bodoh. Cek ku partian nyaritakeun nyana Nasara mah ngomongna qalatin Nasara Al-Masih ibnullah, Kangjeng Nabi Isa teh anak lalakina Gusti Allah. Cek Yahudi, cek Yahudi mah ngomong Uzair ibnullah, Nabi Uzair atau Ki Uzair eta anak lalaki Gusti Allah. Cek urang Arab, cek urang Arab mah wal malaikatu banatullah, malaikat anak awewe Gusti Allah. Tarolol jas. Ngebohong gedebul. Kristen nganggap bahwa Masih ibnullah, bloon. Yahudi nganggap bahwa Uzair anak lalaki Gusti Allah, tolol. Urang Arab nyaritakeun malaikat teh banatullah, anak awewe Allah. Ih, kumaha sih? Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Maha suci Gusti Allah, maha luhur Gusti Allah tina anggapan-anggapan nu disipatan, nu dicaritakeun ku para Yahudi, ku para Nasrani, ku kafir-kafir Arab bahwa bi anna lahu waladan, Allah teh boga anak. Maha suci Allah Subhanahu wa ta'ala. Ih, kutut kurang kararitu ngomong teh. Nasoro ngajelaskeun bahwa masih anak Allah atau amun Allah boga anak mah meureunnanan atuh kudu boga pamajikan. Kapan Gusti Allah teh teu boga pamajikan ja Gusti Allah malam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, nang Gusti Allah kabeh ni. Kamari geus dicaritakeun langit berbintang-bintang wabeh planet nang Gusti Allah. Bumi kabeh nang yeun Gusti Allah berikut jajadian-jajadian hujan nu turun nang yeun Gusti Allah. Allah nu lain nang Gusti Allah. Makhluk-makhluk kabeh nang yeun Gusti Allah berikut setan nu dianggap pangeran ku kafir-kafir wa khalaqahum nang yeun Allah. Allah dianggap boga anak padahal teu boga pamajikan. Kabeh ge nang yeun Allah. Allah teh nu ngadamel langit jeung bumi, nu mantek badi'us samawati wal ard, nu ngadamel langit, nu ngadamel bumi tanpa kapiheulaan ku contoh Gusti Allah. Allah mah henteu kapiheulaan ku contoh nyieun sasaha ge. Urang mah urang kuari deuk nyieun imah ge kudu boga gambar nyontoh heula deuk ala mana ieu teh, deuk ala timur, deuk ala Mesir, deuk ala Timur Tengah, deuk ala Spanyol atawa deuk ala kaditu Belandaan, aya gambarna. Pakaian ge pakaian urang teh deuk niru-niru mana, deuk niru Arab, deuk niru Belanda, deuk niru Amerika, deuk niru Paris, aya gambarna. Atawa deuk niru urang Jawa make blangkon, aya gambarna. Aya gambarna kabeh. Urang mah kapiheulaan bae ku gambar, teu bisa urang nyieun tanpa gambar. Nu matak salah satu bukti Allah teu nyieun contoh heula makhluk di zaman Kangjeng Nabi Adam datang ka kuari, apa aya nu akur jeung moal aya? Hayu cak Allah ya iman teu kudu make contoh-contoh. Teu kudu make contoh-contoh. Bapana kos kieu, mana kos ieu, borosot anakna lain deui, akurkeun sadunia aya teu nu model kos kieu moal aya. Bapana hideung, anakna hideung, bapana hideung, mana hideung, ai borosot putih. Heran cak bapana mah nya aing hideung, mana hideung, ai anak putih. Pasti sia main jeung tatangga. Kajen kumaha ge teu percaya aing. Aya deui, bapana putih, anakna putih, pamajikanna putih, aya anakna hideung. Sia de, kurang curiga besi anak boga, boga besi boga anak hideung, sia de. Lantaran kuari mah zaman geus tangan nu caritana ieu mah Allah mah nyieun teu kapiheulaan ku contoh, nyieun manusa, nyieun langit, nyieun bumi teu kapiheulaan ku contoh. Badi'us samawati wal. Nah, nyieun Allah berarti kabeh nah nyieun Allah. Langit serta eusina nah nyieun Allah, bumi serta eusina nah nyieun Allah. Berikut setan-setan jurig kabeh nah nyieun Allah. Eueuh nah nyieun salian Allah. Anna yakunu lahu waladun walam yakun lahu sahibah. Nah, make jeung Gusti Allah boga anak, padahal mah pamajikan ge teu boga. Biasa da kapan lu boga anak mah lu boga pamajikan, pan Allah mah teu boga pamajikan, justru nyieun Allah kabeh ge atuh. Lamun Allah boga anak meureun Allah boga pamajikan, lamun Allah boga pamajikan eta pamajikan Allah nang saha atuh, bebesanan berarti. Allah teh beureun boga boga besan ka dituna atuh. Atau boga mitoha atuh bareta kos kitu tetep tolol jasa. Tapi kapan eta Kristen mah geus ngajelaskeun wa qala nasara qalatin nasara al-masih ibnullah wa qalatil yahudu Uzair ibnullah. Cek Nasrani Nasrani bahwa Kangjeng Nabi Isa teh anak lalaki Gusti Allah, cek Yahudi Uzair anak lalaki Gusti Allah, cek urang Arab qalatil Arab al malaikatu banatullah. Pada kunaon atuh menjuluki Gusti Allah boga anak, padahal walam yakul lahu sahibah, Gusti Allah teu boga pamajikan, kok dianggap boga anak? Jeung deui Gusti Allah teh wa khaliqa kulli syai' wa khalaqa kulla syai', jeung Allah teh anu ngadamel kana seluruh perkara, wa huwa bikulli syai'in alim, jeung Gusti Allah teh maha uning kana seluruh perkara, eueuh anu henteu dikanyahokeun ku Gusti Allah. Langit jeung eusina nangieun Gusti Allah, Allah uningangeun ka langit jeung eusina. Bumi jeung eusina nangieun Allah, Allah uningangeun kana bumi jeung eusina, kanyahoan ku Gusti Allah. Nu kumalandang di alam dunia teh nang Gusti Allah kabeh. Jadi milik Gusti Allah kabeh, nu bogana Gusti Allah. Nu mantak Gusti Allah mah Rabbul Alamin, pangeran seluruh alam. Nyieun kabeh sakabeh alam, anu ngurus sakabeh alam diurus ku Gusti Allah. Nyahoan Gusti Allah urang keur darariuk di dieu teh, Gusti Allah teh keur neuleukeun ka urang, nyaho ka hate-hate jelema nu keur darariuk di dieu teh, nyaho aya nu keur neuleuan jembe lapar cak nyaho, aya nu pan engke cenah jam 10.30 boga janji kapanggih di pengkolan, Allah nyaho. Aya anu geus boga janji deui ndek datang ka imah engke jam 11, Allah nyaho. Aya anu aing mendek ngaji bae menghindar besi aya anu nagih, Allah nyaho. Kanyahoan kabeh. Aya anu diajak ke puncak teh dia ku babaturan eprak babaturanana berangkat ti heula nya tinggalkeun. Ah aing daripada tinggalkeun mah mending ngaji bae nyaho sia. Eueuh nu teu nyaho Gusti Allah kabeh nyaho kereteg-kereteg hate urang leumpangna getih nu aya di jero awak urang nyahoeun kabeh. Nu matak lamun urang geus kadinya ta pikiran urang kana maha uningana Gusti Allah, urang bakal isin ka Gusti Allah. Ih nyahoeun Gusti Allah, neuleukeun Gusti Allah. Insyaallah sieun ka Gusti Allah, sieun ka Gusti Allah. Mantak aya be tafakur, tafakur nafakuran makhluk jang mengarah kana maha kawasana Gusti Allah. Kudu sampaikan ka boga rasa urang teh dikanyahokeun ku Gusti Allah, urang teh boga rasa dideleukeun ku Gusti Allah. Lamun datang tak kadinya rasa urang, wah geus ibadah bakal lazat ngeunah ibadah. Jadi urang dek ngala wudu heula dieu bade hareupeun cai bari tafakur. Aing ieu asup ka dieu ka cai digerakkeun ku Gusti Allah. Aing bisa neuleuh dideleukeun ku Gusti Allah. Nu kadeuleuh ku aing makhluk-makhluk Allah. Aing teh bisa neuleuh ka makhluk Allah, nu kadeuleuh ku aing makhluk Allah. Berarti Allah khaliqna. Setiap makhluk nu kadeuleuh ku aing teh aya nu ngagerakeun Gusti Allah. Aing diuk di dieu ngagerakeun Gusti Allah. Urang dek ngala wudu teh kos kitu heula. Atau lamun di Mekah mah urang bisa dijarogeun batur. Diantri pan ngala wuduna. Iya di imah heula bari tafakur. Kayak geus bisa mah geus bisa. Sakilat-sakilat, sakicup-sakicup. Ieu mun can bisa kos kitu lah. Nagog we urang di luhur cai. Ieu. Cek pamajikan, "Heuh, Ji." Kunaon? Masing-masing bae cek kitu. Tafakur, tafakur si tafakur eta dihandap. Bangun da tadi wadahan ih heuh. Dasar aki-aki atuh. Wadahan atuh. Ah, sosok ngomong nasa sabaraha rupa aing keur ibadah ka Gusti Allah. Ibadah ibadah bae, ngegantung atuh wadah. Celi. Gusti celi teh ku Gusti dibere bisa ngadengekeun berbagai suara-suara makhluk Gusti. Eta suara-suara makhluk Gusti teh berarti aya nu nyuarakeun, nu nyieun sora, nu nyieun sora teh Gusti. Masya Allah, cek nyana teh horenganan eta suara satu sarua jeung ngadengekeun suara Gusti abdi. Gusti hampura mata abdi, hampura ceuli abdi, irung. Ieu pake napas ku abdi, nu dihirup ku abdi, anu ku abdi diisap ieu teh oksigen oksigen, angin angin. Teu kadeuleuh ku mata abdi, tapi pan aya angin, lamun eueuh angin mah meureunanan paeh kan makhluk. Ieu teh aya angin buatan Gusti teu karasa ku abdi, abdi di mana bae, abdi di kamar, abdi di jalan, abdi di majlis, abdi di leuweung, abdi keur di kantor di mana, ku abdi dihirup eta udara. Lamun ku Gusti Allah di stop eta udara atau dibere panyakit eta udara, Gusti abdi meureunnanan geus jengker kuari. Tapi Gusti bahasa gala-gala teu kadeuleuh ku mata abdi, tapi lamun make mikroskop meureun angin kadeuleuh. Jelas aya ieu teh angin, jasok karasa tiis, komo aya AC, komo aya kipas. Nu jelas mah ieu dihirup ku abdi, ieu makhluk Gusti aya gustian di dinya. Ya Allah ya Rabbi Gusti hampura irung abdi, sok pake ngambean macem-macem Gusti. Kadang-kadang mah ngambean nu ku Gusti diulah ku abdi dicium bae terus. Hampura bae Gusti. Tuh. Urang nek ngala wudu teh kieu mata geus, ceuli geus, irung geus. Nah, kurang terutama peuting. Peuting tak kira-kira bangsa orang jam 2 mulai urang mandi, mandi diuk ngala wudu angel. Atuh cara moal kaburu salat, daripada salat teh inget ka Allah mendingan nagog inget ka Allah. Perhitunganna kos kitu. Salat ngawudu kocok kocok kocok. Salat salat tahajud Allahu akbar. Assalamualaikum salat tahajud Allahu akbar. Assalamualaikum. Karek kerek deh. Tamat tahajud TK tah kos gitu. Apa nu dimaksud salat teh inget ka Allah? Kuari urang keur wudu endek wuduna bae geus inget ka Allah. Mendingan teu salat tahajud daripada salat tahajud cukrut trut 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 trut. Mendingan tiuk bae heula di dinya tah inget ka Gusti Allah. Dimaksud mah kan ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Hehe atuh bade ampura Gusti sungut abdi. Loba pake ngasaan-ngasaan makanan-makanan Gusti. Mun abdi dahar jeung daging jeung opor kitu karasana. Abdi sok poho ka Gusti. Abdi mun ngadahar daging anu sok di kecapan teh naon ngaranna tah? Semur. Abdi sok poho ka Gusti. Abdi ngadahar daging nu sok di kalapanon ngaranna tah? Rendang tah eta sok poho ka Gusti. Aya abdi jeung teri mah sok inget ka Gusti. Hampura Gusti sungut ieu. Tah eta tina makanan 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 inuman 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 inuman. Ya beda apa abdi sok pake nyaritakeun Gusti. Aduh kadang-kadang nyaritakeun anu dipake karido ku Gusti, kadang teu dipake karido ku Gusti. Pake ngomongkeun batur. Geus teu bata geus di ka Allah keun nu Allah pan abdi ge. Abdi teh nu Allah matan Gusti, titipan ti Gusti. Pan cek tadi ge wa khalaqa kulla syai, kabeh perkara nang Gusti. Wa huwa bikulli syai'in alim. Gusti maha uninga. Abdi keur diuk di dieu teh Gusti uninga. Nyaho Gusti. Ih Gusti mah maha gagah. Moal aya kasieun. Moal aya kasieun. Oh abdi diuk di dieu nang Gusti, Gusti maha gagah bisa ngadiukeun abdi ka dieu padahal mah abdi mah jelema bodoh. Tapi ku Gusti dikersakeun seakan-akan hey Junaid hudang sia. Udah, sarua jeung kos kitu teh. Sia tea kesel, sia tea embung, tapi deuleu surga aing. Udah mandi mandi ngan kurang nu teu kadege seakan-akan kos kitu. Mandi mandi nu rapih mandi dah manusia junub. Mandi tiris. Batur mah perang di medan laga nyawa taruhana sia kakarak mandi bae geus geus nyebutkeun tiris. Ya cak Gusti Allah dek tahajud sorga sia ulah sok tiris. Awas sia ku aing digeringkeun isuk. Cak Allah teh mun sia tiris bae digeringkeun ku aing sia. Ulah sebut tiris. Ulah bejakeun haneut. Gitu tiris Gusti haneut. Tiris. Ya, sales mah sia isukan. Tuh, bener. Isuk-isuk ngingsek. Tuh, gara-gara sia nyebut tiris coba mun haneut. Dia tuh ngomong ngebohongan diri berarti atuh. Ulah boga perasaan gering, laksanakeun nu di deuleu surga Allah. Tah, tegar urang teh, mandi urang. Wudu, wudu sakumaha tadi? Tafakur. Tafakur. Gas. Kamu salat. Musala. Allahu Akbar. Nu pae karena tadi keur beurang nya tabrakan paehna deui. Sok buka pocongna di kaca teh. Lagi salat tahajud dia. Ya aya teh kos kitu tolol. Boho ka Allah balik kurang kakarak takbir dong Allahu Akbar. Asana aya pocong ka jeung kumaha muringkak bulu aing ya. Geus aing mah 180 derajat. Balik. Tolol. Datang ke pemajikan tadi. Tahajud cepet awat lo bawa omong. Aya pocong. Kadeuleu emang encan kadeuleu mah. Aju besi bae. Ya borangan lu ya cek saborangan. Eta poho ka Allah tapi lamun pas ka Allah mah. Ceh, aing nangian Gusti Allah, pocong nangian Gusti Allah, setan teh, setan teh wa khalaqahum nangian Gusti Allah. Lamun nyana didatangkeun ka aing nang gerak Gusti Allah, berarti Allah nyoba ka aing. Coba pocong, coba tah. Dah teu sieun aing mah. Bapak kolot siap pocong datangkeun ka dieu. Ye parang sana aing sieun meureun. Lawang ditutupan tah henteu. Aing lompat ye. Poho we ka Gusti Allah sieun. Tapi lamun manteng ka Gusti Allah sembarangan. Aing ka dieu teh ngagerakeun Gusti Allah. Kicep aing kicep Allah, denge aing denge Allah. Gerak aing gerak Allah. Siap pocong ka dieu berarti nang Gusti Allah. Diuk sia ngajajar di hareup. Yuk aing salat, goda aing usia. Moal sieun aing. Sebab keur ka Allah. Allahu Akbar, aya pocong di ini. Teu sieun. Berubah ku ari jadi kuntianak. Bukna geroi ganda. Roba-roba pan setan. Kakara kos kitu. Teu sieun. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Aya keneh bae teh budak. Bismillahirrahmanirrahim. Ancana ku bismillah indit teu henteu. Asal kurang mantep we ka Gusti Allah. Tapi lamun ka Gusti Allah mantep leungit. Leungit bangsa pocong. Karak Allahu Akbar. Ngadenge Allahu Akbar. Hate urang manteng ka Gusti Allah. Heuh, indit temen kos kitu. Ge jelema ti tangan anterkeun bibina teh apaan? Sia ka dieu? Anterkeun teh bibi sia. Ka mana? Tuh ka ditu ka luhur itu. Oh, jauh bibi. Ayo. Berangkat di atas maghrib. Anterkeun bibi. Balik di ditu jam 9 peuting. Pas tanjakan 9:30. Aya nu ngajubleg putih. Cek dia ada parangsan aing teu bisa babacaan beneran. Parang pocong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati. Datang ka selesai tiupkeun. Fuh. Aya keneh bae. Can manjur. Parangsana aing eueuh deui beureudanan babacaan aing. Dia Yasin ku aing sia. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fa hum la yu'minun. Nama terus. Puh. Aya keneh bae. Je bismillah ya 100. Bismillahirrahmanirrahim. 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 100 tiupkeun. Fuh. Cuma ngajubleg keneh bae. Ya Allah, geus beak babacaan, stok geus beak stok. Ngajubleg keneh tolol mah. Dia ku aing sampeurkeun sia. Aing geus beak babacaan masih keneh can indit keneh biasa na ku ayat kursi ge hiber. Leuit pan ieu mah henteu. Datang nyana kadenya. Cekel bae. Bah. Sial horeng tangkal kadongdong di kapur. Masya Allah. Atuh ieu mah sakuran ge moal leungit cek nya. Katipu aing horeng dek Agustus. Dicabut. Kamu moal bisa ku babacaan teh mah kos kitu mah. Mal ngajubleg bae goblok aing katipu cek nya. Ledak du borangan mah sok ku sorangan keneh, ku sorangan. Sebenarnya eueuh nanaon, eueuh nanaon ku sorangan keneh. Ngajurig-jurig teh padahal mah eueuh nanaon, borangan teh kos kitu. Oh kos kieu. Jelema di kondangan, begitu di kondangan diengke-engke belantaran rada maribis. Ayo pas tas maghrib mah tas maghrib rada ngagedean, ah isa rada leutik. Ah kondangan geus. Berangkat jana ka beca teh, ka beca kira-kira bangsa 10 meter ka jalan. Datang ka beca. Beca. Ka mana Pak? Undangan ka imah anu. Oh, rame cenah dinya teh undangan. Ayo geus. Geus berangkat nyana. Pan asup make batik nyana teh. Mawa tas, salinan maksudnya besi kotor karena lagi hujan. Besi kotor mawas. Barang di deuleu baju teh nu batik teh hiji kotor ieu mah ieu horenganan. Oh, tadi teh meureun leumpang di jero beca, pan becana teh ditutupan make plastik ku tukang becana. Japan besi nyebrok ditutupan. Nyana asup ka jero make batik, di jero diganti make baju putih. Celana putih, baju putih, kopiah putih. Eta mah kan maksudnya teu, maksudnya ieu mah saling di jero lantaran deka ondangan besi kotor, bener bae kotor tadi di jalan teh kakeceretan. Nu batikna dipake baju putih. Geus aja sorban dikaluhurkeun gede putih deui. Beres. Barang datang kan hajat dibuka ku tukang beca plastikna, barang dibuka ke cek tukang beca pocong. Ka beca katipu kene bae tukang beca. Pocong, pocong tuh birat kabeh. Nu hajat kabeh aya pocong, aya pocong, wah lompatan kabeh. Cek jana saha pocongna? Ieu pocong, pocong tadi make batik, cek eta kuar pocong. Salin di jero beca pajar pocong. Katipu ta eta teh anu nganu borangan mah emang dijajadikeun bae. Dijadikeun jadi mah keur wiridan we tengah peuting maca sholawat ngeunah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Cenah cenah ieu bae. Besok ngaji teh mingguan ieu deungeun biasa pak teh bener pas keur kamarina aya nu maot. Peutingna teh aya kosrek kosrek. Kosrek kosrek. Kresek kresek kresek. Wah, asana, asana. Nah, tadi udah ada empat letik ya. Kosek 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 kosek. Asal kelenger didinya. Kersa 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 kersa. Ah, cagara mah dengan ngagoler bae bahaya. Bahaya. Kieu goler dinya kan. Tapi terus bae korasek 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 tetep nyana kieu bae. Datang ka tarhim jam 4 ya arhamar rahimin irhamna. Nu kekeresekan aya keneh bae. Cak eta jurig di keur penting can balik keneh bae. Datang ka jam 4 di deuleu ku nyana. Masya Allah. Orenganan ucing, ucing. Plastik dah asup ka dieu. Jadi lempang ucing ya korosek-korosek atuh. Goblok aing katipu ku ucing. Emang nu borangan mah kos kitu. Dia ulah borangan nu mantek ge biasa bae. Coba lamun keur penting di dalam aja ucing atuh kan berani. Ye. Lamun nu beranian mah nu beranian. Geus bal katipu ku jurig. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala pocong beneran. Dah, popocongan. Sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Dah. Si anjing sieun aing popocongan. Dah, tampiling sia ku aing barang set eueuh ieu pocong beneran. Kagak depreknya da di dinya. Tak jadi ulah borangan ibadah ka Gusti Allah asal geus inget ka Gusti Allah bakal leungit. Nu mantak wali bisa ka leuweung eueuh dipakekaseun hiji Allah. Ndek naon bae ngaganggu ka aing hanang Allah ka gunung sorangan bae. Para aulia aulia Allah suluk di jero leuweung sorangan bae. Apakah teh digoda? Digoda. Berbagai hewan ngagoda, berbagai jurig-jurig ngagoda. Aing makhluk Allah, sia makhluk Allah. Yo, kudu aing sieun ka makhluk Allah mah. Sia nang yeun Allah, aing nang yeun Allah. Aing mah dek ka Allah, sia. Dek ka mana sia? Sieun jurig. Moal. Ye. Cek urang Badung mah, aing makhluk Allah, dia makhluk Allah. Aing didamel ku Gusti, dia ke didamel ku Gusti. Ih, atuh ulah sok silih. Kitu daun kitu ngaranna ulah sok silih sigeung. Dia dia ngaing ngaing. Dia ulah gaganggu ka aing, aing moal ngaganggu ka sia. Salira sia teu ngaganggu ka aing, aing moal ngaganggu ka dia. Tapi lamun dia ngaganggu ka aing, dipenggal ku aing dia. Eta bahasa Baduy eta kos kitu. Awas ya ku aing, ha. Ah, lamun aja let eueuh tuh kan. Ilmu Baduy ya kos kitu. Ta eta ulah boga kasih moal aya kasih hiji Allah. Wa khalaqa kulla syai'in wa huwa bikulli syai'in alim. Dzalikumullah. Anu kasipatan kos kitu mah Gusti Allah, anu ngadamel, anu teu boga anak Gusti Allah, anu teu boga pamajikan Gusti Allah, anu ngadamel kana seluruh perkara Gusti Allah, nu uningaeun kana sakabeh perkara Gusti Allah. Rabbukum pangeran aranjeun kabeh la ilaha illahu, teu aya pangeran wajib disebanging Gusti Allah. Gusti Allah teh khaliqu kulli syai, anu ngadamel kana seluruh perkara. fa'budu maka ngaibadahan aranjeun ka besok ibadahan Gusti Allah wahiduhu tauhidkeun ku anjeun Gusti Allah wa huwa ala kulli syai'in wakil. Gusti Allah teh nu jadi wawakil nu ngajagaan ala kulli syai'in kana seluruh perkara. Geus satu ku hari mah urang tawakal tu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Ka Gusti Allah pasrah. Allah nu jadi wawakil. Allah anu ngaraksa jeung ngajaga. Pasrahkeun segala rupa ka Gusti Allah. Wuh, mantep jasa. Tah hayang datang ka dinya teh ya. Teu bisa lamun teu ngaji. Teu bisa tah hayang papasrahan ka dinya teh tah. Hayang ka bener-bener wakil ka Gusti Allah segala rupa, nyanggakeun ka Gusti Allah segala rupa. Moal bisa lamun teu ngaji. Urang sakola bae ka itu teu teu ceuli datang ka bisa bae. Nu ngaji bae ge di pondok pasantren. Mantep ngamantepkeun ka Gusti Allah can bisa-bisa. Komo nu boga pondok nu mondok masantren, masantren modern lain salah mun deuk ka Allah moal bisa. Moal bisa kajian kuku mah ge tetep kudu dinolkeun di ka Gusti Allah keun. Ngajina hiji nu dideuleu Allah. Mun urang dagang nu dideuleu Allah geus make aturan aturan Gusti Allah. Mun urang berpolitik nu dideuleu Allah berarti make aturan-aturan Gusti kudu. Anu berpolitik kudu ngamainkeun politik ekonomi kudu, lamun teu ngamainkeun ekonomi berabe atuh. Cara Suriah kuari nu mantak emas murah ge di urang diperkirakan sampai 300.000 bakal anjlok. Nah emang kunaon kitu? Suriah geus ngajual emas 25 ton. 25 ton dijual ke Inggris. Cak Inggris masih ada enggak ini? Lain gitu ngomong dah orang Inggris mah. Ini masih onora. Wih, tenang aja cek orang Suriah. Yang penting sekarang beli dulu. Kekeh orang Inggris sayang dulu pergudangan anak. Begitu dibukakan ku Suriah di bangkerat tuh emas kami. Masya Allah, tambah ratusan ton. Kakarak dijual 25 ton. Hayo geura duitan sabaraha triliun ka dieu. Jang perang aing deuk perang jeung Amerika. Persiapan anak masih ratusan ton kene di bunker. Ya kakarak ge ngajual 25 ton. Di Indonesia geus turun tina 550, turun 530, turun 520, turun deui 480, turun 430, turun 450. Ulah waka meuli emas. Ulah waka meuli emas, meuli mah teu nanaon ngajual ulah waka. Atuh diulah-ulah ge aing mah boga moal meuli moal. Jadi teu gableg atuh. Masih turun, turun. Kuari lamun urang nelepon ka bos emas moal waka dibere, can jelas. Lantaran Surya ngajual deui 25 ton, ujianana bisa 200.000 di urang emas. Iyalah perekonomian batur mah geus siap jasa sabilillah gayang Amerika cek Surya. Oh, Basar Asad geus dikilkeun, geus dikicukeun, geus dikilkeun, tetep bae ulah jadi sasaran Amerika, jadi sasaran gayang Amerika jual emas, senjata geus disiap-siapkeun, Kiribati Iran geus disiapkeun, siap nyana ngalawan Iran teu Iran menyuplai kadinya anu ngaran bom nuklir Ali geus dikirim ke Suriah, nu ngaran Hasan geus dikirim, nu ngaran Husein geus dikirim, geus didagog-dagogkeun ku ari kieu. Siap dana geus dijual kakaraknya penjualan pertama 25 ton geus dijual. Batur eueuh nu nyahoeun, Inggris neuleuh, soak neuleuh persiapanana, ternyata masih ratusan ton keneh. Ye, geus teh kudu meuli emas. Komo emas Jawa mah leuh, ambalaya dikontrakan tah mah. Aduh. Tah ieu teh batur mah kos itu Indonesia kuari lamun perang naon persiapanana? Emas dibawaan ku Amerika, bensin dibawaan ku Amerika, kauyah-uyah dibawaan ku Amerika, persiapan andai kata kurang perang jeung Amerika naon? Oh aya cenah kiai, di mana? Itu naon? Tangkal nu paranti main pepeletokan teh naon kalau? Derewa kayak kene. Ces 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 modar sia. Persiapan naon? Ya Allah. Soeharto mah ketika kamari teh urang dek digilekeun ke Timur Tengah, dek ninggalkeun Amerika, pasti diembargo Indonesia. Singkat kata, siap cek Soeharto, di embargo negara orang, no problem. Menang ti mana engke rakyat? Siap. Di Swiss simpenan negara Indonesia make rumus-rumus tersendiri, geus tinggal notok doang untuk diembargo 25 tahun Indonesia masih moal kalaparan. Perhitungan Soeharto seperti itu. Karena Soeharto na lengser, tinggal dicokot bae tuh duit urang di negara di Swiss. Ira cenah kiai urang babarengan ka dieu tangkorak sia meureunana. Sia mah geus ka Gunung Kawi bae geus. Naudzubillah min. Atuh boga perhitungan Soeharto ge lamun kemari sadar. Tapi kan politik mah kos kitu. Hese jahona urang teh geus lengser. Gus Dur nu matak dilengserkeun emang kunaon? Horenganan jaringan Islam na pohara jasa. Jeung berbagai organisasi Islam nu keur main di dunia sengaja ku Gus Dur NU na dibekemkeun supaya ulah kanyahoan ku negara. Ternyata di berbagai organisasi teu perlu kukula disebutkan sebab di Indonesia ge aya organisasina mendunia tuh main di dunia teh Amerika. Waduh, badan intelijen luar biasa, orang bahaya Gus Dur mesti dilengserkan. Amin panggil Min sini Min, Min, nu keluar Amin Balaraja bukan ini. Iya wara jasa lalakon lamun kamari Gus Soeharto kurang henteu direformasi, urang bakal na beralih perekonomian kiblat urang Timur Tengah, urang diembargo ku Amerika, geus siap dana dibuka sote geus eueuh geus moal. Mun kamari memehna teu meunang dibukakeun. Kitulah politik. Gus Dur mantak dilengserkeun teh naon? Lantaran jaringan Islamna sarua jeung Osama bin Laden. Bahaya cek nyana, sebab akan dijadikan Indonesia negara Islam ku Gus Dur. Matak NU na ngahaja teu diberesan ku nyana, sebab NU boga Gus Dur cek ngomong sompral nama abeh teu kanyahoan. Kos kitu politik mah, ternyata main di luar kanyahoanana. Kuari di Inggris aya nu asup Islam politikus ulung, di Belanda politikus ulung asup Islam, di Amerika sarua bae. Luar biasa akibat sabab Gus Dur. Lain terlalu ngagungkan Gus Dur perjalanan nana, lamun urang maca ke perjalanan Gus Dur seperti eta geus eueuh nyana, tinggal aya Gus Pur kuari. Gus Dur eueuh, Gus Pur masih aya keneh kuari nu keur berjuang ye. Aya aya tilu tokoh Islam, nu hiji kakarak umur 15 tahun, nu hiji umur 40 tahun, nu hiji umur 50 tahun. Lain lalagan kuari teh nu matak Obama teh mundur. Ih, waduh, Islam wah jasa. Lain lalagan, Islam teh keur bergerak disingsieunan teroris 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 apa mundur Islam? Henteu. Lamun kamari di Amerika dibom, Masya Allah, lain lalagaan mana eta mah, keur maraton kelas dunia tuh dibom dua kali deh deh. Atuh sia mah malah ya kanya aku sapiraha dagang dangder doang. Weh, lain lalagaan keur gerak kuari, Masya Allah. Nah, di Indonesia ge kuari aya nu keur gerak. Saha kiai ngaranna? Juned. Unggal nagara aya. Cih, apa Presiden SBY nyaho nya lagi sarua bae. Atuh politik mah kos kitu. Ieu politik, ieu ekonomi, ieu agama. Bu, lain lalagaan nu mantak tenang. Lamun engkek perang, gas. Panggilan ku kula. Kade? Porosotkeun calanana. Ayo, suntik, ces, pae. Ah, ya ke ku kula didongengkeun ke. Aya opat, aya Uni Soviet hiji, aya urang Tanzania, Afrika berarti hiji, aya urang Spanyol. Anu baheula Spanyol diislamkeun, dijajah ku Islam, Tariq bin Ziyad fatah sampaikan kaji di negara Islam selama 700 tahun, tapi dibabat habis deui ku Isabella. BAKB datang ka eueuh tapak-tapakna acan. Lamun urang nyaritakeun Spanyol, Ki Ibnu Malik Alpiyah urang Andalus, ahli palak urang Andalus, ahli ilmu kitu sejarah urang Andalus, teu perlu Ibnu Sena dan lain sebagainya, urang Andalus Spanyol. BAKB tanda-tanda keislamanana, ciri keislaman ge eueuh. Urang ziarah ke Andalus, ka kuburan Ki Ibnu Malik, sepi di ditu. Eueuh nu ngazarahan, padahal dunia kabeh maca Alfiyah Ibnu Malik. Kuari urang Andalus aya nu berangkat deui. Siap tempur deui dek Islamkeun Spanyol. Tapi urang lamun nyaritakeun Spanyol nyeri hate. Nyeri 700 tahun negara Islam dibabad langsung raja-rajana. Masyarakatna kabeh dipuatkeun ka kapal endek disalametkeun ngomongna dikakapalkeun kabeh puluhan kapal. Setelah di kapal asup tentara Kristen dipaehan kabeh di jero kapal. Dadadadadadad eueuh orok-orok acan. Lamun urang nyaritakeun Spanyol seperti eta atuh sia mah tolol sih nyaritakeun Madrid main bola na dong. Wow wow wow. Teu nyaritakeun urusan sejarah Islam na bangsa tolol bin goblok gitu sia mah. Oh, Spanyol teh Masya Allah. Eta lain lalagan ke urang mun nyaritakeun dina kitab aya anu urang Spanyol eta teh moal kaluar ti gerakan Tariq bin Ziyad, moal gerak kaluar tina gerakan Syekh Fatah baheula anu ngaislamkeun Spanyol. Ya Allah ya Rabbi, urang lamun nyaritakeun Indonesia bae muringkak bulu urang. Tokoh-tokoh Indonesia anu mempertahankan bangsa jeung negara anu diseret, nu ditembak, nu dipiceun, nu digencet di digol demi bangsa jeung negara. Oh, Indonesia mah geus, tapi kuari mah Agustus bae geus teu karasa Agustus. Agustus teu karasa Agustus. Camat ge camatna Agustus lain baris dada ka puncak, bego baru. Lamun ditanya ku camat, camat mana kiai? Itu camat mana bae? Ya eueuh, ayo mah tulos ieu mah ulah sia henteu mah henteu bae. Ngan aing kapanggih jeung camat eta. Saha ngaranna? Dia tuh rahasia aing teh mah. Tah tah mah ngagogoreng camat bae, emang goreng ieu camat bae. Ngomong jeung aing sia, soekeun sia ku aing. Geus teu karasa Agustus naonan. Masya Allah. Nah ieu kuari keur mah hudang deui. Weh, di Irak geus aya deui. Puyeng Obama. Ceknya iya aing mun dilawanan bae beak di negara aing. Je, kuari bae ge hutangna masih keneh urut perang kamari inca. Jam 10 27 11. Wallahu a'lam bissawab.